Ludo lagi-lagi. Ya, Ludo. Ludo bae. Ya ih sepakat deh nu eleh nangtung yo. Hah? Nu eleh Jess ngerokok jeung nangtung. Oh. Oh. Atuh siap itu beh. Hah? Aduh gara. Deal. Deal. Siap tuh. Iya. Eleh guys. Nyenetkeun rokok dan nangtung urutan terakhir. Ayo. Di press. Aduh mau lo ada nangtung. Sedih aing. Geus dah kebal-kebal, geus keluar beta. Keluar kumaha? Aduh aing. Waduh, terbanyak teu nangtung itu mah. Mana? Kebal dia yo. Aduh aing cangkul. Guys, cangkul. Tuh, juara guys. Oh Jess ini perkiraan nangtung guys. Jess nongol ya. Nangtung mul ya. Juara eh. Aing rokok nangtung aing. Terus dia. Aduh aing. Eleh tuh. Soalnya kemana, Wak? Hah? Kemana? Berdiri lah. Wah diuk ya, aing tadi ngajar doang subuh. Itu diuk. Iya, kayak tadi diuk kan. Iya, aneh aing. Master dah. Juara di mana, Mas? Aduh, aing ngerangtung dulu lah. Kayak, kayak ya. Lah ada lawan. Dua periode ieu, aduh, aing cangkul dulu langsung bae. Kediuk-diuk. Dua periode. Aduh, jauh kan mending kursi dan adi itu. Mereka dipakai baru udah tek lah. Tuh. Siap. Siap. Juara betulannya. Tilu kali ada berturut-turut yo. Aduh. Iya, dia kan bonus. Selama 3 kali berturut-turut bonus sekali. Aturan. Nah, oh, iya manual 4 kali berturut-turut kan. Beh, iya mau pelanggaran. Demi pelanggaran dewan. Sebenarnya aku diuk. Pemain. Kali, lawan lawan LD kan diuk ya. Master ya. 3 kali wah. Teh heula ge. Teh heula deuleu. Atuh nangtung lah sekali deui lah. Atuh kamu mulai nangtung. Ya, ulang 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 ulang. Gitu lah, atuh master mah. Master nanduk sabelah ge. Daripada cangkul. Gitulah. Aja aing beureum lah. Beureum. Bener, Pak. Weh. Weh, teu naon diuk sabelah ge keringanan lah. Lumayan Jess ya. Aduh. 3 periode guys. Saja bos, tiga kali berturut-turut. Ya nangtung ya. Baru aing. Aduh.